Anjay. Welcome back anjay. Udah lama enggak. Ayo gaskeun pokokna mah ieu urang biasa ngecek persawahan. Persawahan nih geus lila ieu ini sabaraha ribu tahun 10 juta. Tinggal we terakhirna iraha gitu. Teuing teu nyaho uing ge poho deui. Personil saayana ya bray. Ieu ge hese we ngumpulkeunna ieu teh. Langkah Kabeneran we aya libur bareng ieu teh. Juga biasa ge sore ngurek teh mah pagi-pagi. Oh, teu teu libur. Kasihan ih ngalibur. Kasihan si anjing semua cowok sama anjing. Ah, Makanya buka mata jangan buka baju tah anjing. Terakhir hari ini. Eh bajunya saroek. Semuanya sawah jadi kebon hui teh rek kumaha ngurekna. Baheula mah jadi teh. Slow gini dieu. Eta mah kalah jadi. Waraas ieu bray. Tuh tinggal itu. Oh itu Ih. Spotnya itu tuh. Tah ieu spotnya. Gurih. Eh jam sabaraha ayeuna? Jam 8 ya? 10. Hah? Cek lah. Kumaha ngecek jam teh? Jam 9.14 anjir gelo. Meujeuhna moyan. Murah wayah kiwari. Biasana mau apa rebut jeung petani gitu. Hah, saeutik. Ah bae we imah bray jalan-jalan lah. Sare lah. Pada sare wae di imah. Libur teh. Nah, cacing ah. Hah? Nah, cacing. Bang cacing. Oke bray, anjir geus lila ieu teu nyebutin kata-kata mutiara. Syukur nih bray. Udah lama tidak jalur dia kali kuat bala kieu bre. Ini tukang ngarit kemana ieu teh? Ya juga coba ya. Oh itu spotnya itu min lebak. Spotnya itu yang jauh itu tuh. Oh jauh ah. Ting aya ting uhan bre. Gak tahu adaan gak tahu imaman ya mah. Mah udah tinggi. Aduh, ripuh euy geus tina terlalu lempangan mah. Sebab panon poe panas kieu anjing. Sukana mah bray. Sore udah hujan, jadi musim hujan. Jadinya musim naon bray? Musim banjirnya. Gaskeun, tapi saat ieu mah. Belutna sarabun mah nya belut weh kieu. Moal kita tinggal di. Heeh. Beda belut mah nok. Nok. Nok nok. Nah, cacing dulu bray, kita cari spot dulu untuk menewak cacing. Edan, spot lagi bray, udah lama enggak spot ya. Tuh itu sawahnya tuh, spotnya teh ini tah. Oh, anjing bala atuh. Bapak R ini. Ini bala kieu. Oh. Palingan aing bersihnya. Hmm? Lebih aku Urang nggak aya. Aya Jadi, tengan heeh. di carry. Kayak urang aya setengah. Eueuh ke urang mah bersih. Ah. Soak. Atuh teu apal urang mah bersih wae. Heeh. Bagian bersih wae emang kumin lah. Awan lagi. Hah? Oh, bray cari spot cacing dulu, bray. Poho deui di tempat nggak cacing teh itu. Itu di dieu emang. Di mana? Cau. Cau di handap. Luhur. Ya tuh. Cari-cari dulu. Ya, bray. Let's go nih, bray. Oke, lagi proses pengalaan cacing, bray. Cari dulu umpannya. Ini matahari, mana matahari udah di atas tuh. Pokoknya mah cuacanya madep, panasnya, hareudangnya. Palingan itu mah gak ada tempat berteduh. Tuh kumaha nih lalakon. Nggak lah cukup. Kalau bateng lah. Ini tadi dapat lubang di spot ini tapi belum ada pergerakan. Cek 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 cek, belum ada pergerakan. Umpannya biasa pakai cacing, cacing tanah ya. Kalau cacing kalung pan di kalung, kalau cacing pita pan di pita, kalau cacing sawah pan di tanah. Di sawah. Oh, di sawah. Oke, Bray. See you di spotnya, Bray. Asupan deh, mantap. Oke, Bray, di bawah sini ada pergerakan, Bray. Tuh. Tapi rada jauh kieu, Bray, Tinggi galangnya. Kita coba. Bismillahirrahmanirrahim, sikat. Tuh, Bray. Dapatnya yang beginian atuh. Guys. Mocel, Min, ah. Goreng. Aduh, gagal maling son. Percobaan pertama gagal. Aduh. Masih cilik mungkin ininya. Dapat wadahnya. Sarangnya doang. Masih kuni, Bray. Oke, Bray. Ada pergerakan lagi di sini, Bray. Nih. Sebelah sini, Bray. Aduh. Nah. Aduh, mending nonggeng kieu, Bray, eh. Oh, masih ditarik, Bray. Terus coba pantang salit, set, sikat. Ah, ada belutnya. Nah, ini belutnya, Bray. Nah, belut, Bray. Set, helikopter. Helikopter, helikopter. Kudu emang kumin biasa gini kan. Coba, ieu teh naon? Kudu ku kieu nah nya ngurek teh kudu aya emang kumin. Ambek. Sugan teh jampe eta teh geus teu payu, Min. Aya keneh wae, Bray, tah dapet alhamdulillah. Tadi mah ada mocel. Udah menang wadahna tuh mah dapat alhamdulillah tuh. Masih cilik-cilik, Bray, duh, udah lama teh sugan teh geus lila ditinggal teh geus baradag, Min, anggar leutiknya. Ah, sama aku deh. Tapi gak apa-apa lah, alhamdulillah dapat strike pertama nih, helikopter pertama. Let's go nih, Bray. Mantap. Mang Babay dapat pergerakan, Bray, di sana, Bray. Apakah akan dapat? Ah. Mocel anjing tolol. Naon eta naon? Goblok, urang teh butut. Sarangkana lungkul. Cobaan lagi, coba lagi. Ah. Gagal, Bray, aduh. Keur mah langka yang teh gagal. Oke, kita lanjut lagi, Bray, cari-cari seperti biasa ada teh naon itu ah, ngomong naon poho deui anjing, ngomong naon nya. Biasanya ngomong naon nya. Aduh, gak ada lubang, lubang acan, acan. Aduh, cari dulu lubangnya ya, Bray, ya. Nah, kalau ada yang biasa di spill-spill atuh. Masukkan deh, Bray, mantap. Oke, Bray. Karena cuaca ini sangat terik sekali ya, saya juga jadi kayak orang Cina. Mang Kumin lagi nah ngaranna teh nu kitu teh negerkeun, negerkeun naon bahasa ieu? Lagi merancu. Lagi meranjau, Bray, aduh. Memancing pokoknya mah. Memancing Mang Kumin. Kita ngaso dulu, baru dapat satu ekor yang ketangkap, satu tadi kabur deui, udah gak mau ditangkap. Sambil nunggu Mang Babay di situ. Beliau Pegat sendalnya. Sendal pegat, bujur ledok. Itu yang kami harapkan ya, guys, ya. Memang itu yang kami harapkan, tapi itu ke video tadi sebenarnya sekahan. Oh, panas gitu cuaca, tapi itu awannya udah mendung tuh. Ya pas direkam mah serap gitu. Sebat dulu, Bray, istirahat lah. Nah, ini ada lubangnya di sini nih. Mah ada kudu kamera tukang lah, kala kumaha ieu bisa balik itu langsung. Dia nya, teu bisa nya, kala Bray. Set. Oh, bagus, Bray, di sini satu tuh, di sana satu. Tunjuk Mang Mimin, tah eta. Itu tapi belum ada pergerakan itu. Belum, bekas Mang Babay. Bekas Mang Babay tuh, Mang Babay masih di atas sana tuh. Udah dapat eta mah, hei. Udah eta mah. Eta teh first strike, teh first strike eta teh. Didinya Si helikopter Bray pertama. Helikopter pertama eta teh. Tadi tadi coba ala ada bisa aya dua mana. Paribasa anjing, paribasa Mang Kumin bisa aya dua. Salah eta eh. Udah japu pisan teh kata-kata eh. Sigana aya dua. Aduh. Pilih ya mah Mang Jimboy sareng Mang Joed nonton kata-kata hari ini. Kurang mah nya daripada jauh-jauh rarungkan mah mending di lembur ngurek. Sarua ngurek oge sok rungkad. Tah gitulah. Soak bray duh. Ayeuna mah barudakna euweuh. Heeh, aduh. Itu semangat mah aya. Spot euweuh teh. Spot goreng aya teh bray geus dijamah dengan Apal PLN. PLN ge aya mah geus ke sawah. Aya nama. Geus kanu cai. Cai aya mah. Wajar kan cai mah nya. Wajar ya ke sawah-sawah. Sawah. Aya mah. Jeung di dieu mah belutna garering bray. Heeh. Nah, Diobat. diobat. Belutna garering anjing diobat ya. Soak bray ah itu tinggal. Ya. Hayo we. Di bejaan da di enggeus-enggeus teh bray. Tuh kan jengkat. Buru ah. Next spot deh lah. Lumayan ayeuna karek jam 10 ini karek sajam ge geus aya poe kan kan rumah staka bray ngurek tengah poe ge mah. Peuting poe poe kieu serab. Mang Kumen tadi malam ngobrol tapi saya gak ikut bray. Sebenarnya kita ngecek spot bari Yang ayeuna gitu. Apa heuh jang ayeuna survei survei. Aya dapat beberapa ekor Ekor. teu mawa HP da bray. Heeh benar. Karena ge ngobrol. Hari siapa kemana ayeuna? Abah ayeuna si abah penipuan. Apa penipuan? Hunahun cenah geus isukan hayu cenah urang. Bener cenah. Heeh. Turun di Kodium, nah, di Cikondang. Heeh. Pulang teh kabur ke Jati Gede. Kalau diculik Johnny. Aduh, diculik Om Bang John. John. Tolong jangan diculik. Iya. Tuh, ngali. Mana eta tragedi? Tragedi itu. Tah, tragedi Mang Jimboy tah. Jatuh. Jatuh anjing. Ah. Jatuh labuh aku. Oh, iya, suka nih Bray. Bray katanya Mang Kumin dapat pergerakan Bray di sini Bray. Yuk. Hah? Wih. Ngeburialnya. Anjir. Biasa aja ya Bray can. Karek aya pergerakan deui. Jadi ditu bunga euy. Bunga. Dahar. Hing can menak liang di dieu mah spot ieu mah Bray. Tarik aja tarik. Ah, cikat. Kalem euy. Udah, kalem eh. Nah, yuk, tah ya, soalnya dinya aya batunya. Aya batu aya. Nah, bisa kieu. Kumin strik sikat. Iya. Nyud. Nyud. Babon Positif. Bray, babon Bray, tiat Bray. Buria-buriana ka tinggal itu Bray, ada serab aing tinggalin lagi kumaha min. Wah. Ieu we ke hasil mah. Hasilnya Bray. Duh, nabrak tanah Bray. Aduh, bawa ke handap, ada ke handap. Ah, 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 digalai ya. Ah, aing digalai. Goblok kamera aing digalai Bray. Goblok batu udah burak Bray. Waduh, masih perebutan. Oh, Wah, masih sok. nilai aing Wah, moal. wah, sok. Mananya belutna? Nyut nyut cetik. Tah, naon naon. Ah, gitu ngalah belut teh, Bre. Buntutna anjing ngalicik. Bray, ada kieu Bray. Maunya ah. Kocak anjing. Bang aya batur mah Bray. Kira gue jangan ngalah belut teh. Batur mana Buntutna beuteung? anjir. Batur mana beuteung? Geura mamin. Tuh, da ieu. Tah, hareupna mah. Padahal sidik di bawahnya. Tuh, Kok bisa? da ieu hareupna mah. Mangkumin mah kalah ngalah buntutna ngali geura. Nah, hampir aku nyanggut ku. Ekornya. Hampir aku nyanggut ku. Ah, spot anya hari mah ini ngararaneh ini belut teh. Kudu kakait wae. Aduh, ampun bray. Tapi gagah ya orang. Gagah euy urang teh. Teu Murah, euy. Teu disanggut buntutna bray. Mantap lah. Lumayan tak nih poek ieu, eh. Di cuaca yang terik ini Mang Kumin dapat babon lumayan lah. Rada babon lah. Ukuran deui mah babon soalnya langka. Eh, langka langka aya. Mantap Mang Kumin angkatlah saeutik ah. Tah. Tah kieu meunang nage tuh. Oh, keresekan bray. Angkat heula atuh jangan thumbnail, can boga thumbnail. Ya. Thumbnail heula atuh bae ka buntutna lungkul ge. Tah gitu. Set. Tah, mantap. Lesukan di bray. Anjing. Oke bray, Mang Kumin ada lagi pergerakan sebelah sini bray. Aduh. Sebenarnya can belum dapat wae BG alimeun wae belut teh di dieuna teh. Diurakan ke si bray mah. Pergerakan di Mang Kumin di sini, aduh. Belut gawir, gawiru gawiru. Cep. Cep lah. Gaskeun, bro. Kesalahan senar ka mana? Hah? Masuk. Nah, ngepost. Cek lah. Oh, masih masih. Ya, ya ngenyed. Saya mau rekam eta kan. Pan acan beureun. Sanes dan nu ieu. Eh, Nah. merintih. Eh, eh. Bray eta mah Keur ngopi ini diangkep teh. Ieu cenah. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Melak. Berarti keneh. Pindah, lain pindah alam itu, pindah tempat, pindah kamar. Awet cacing mah. Itu nyangket-nyangket acan. Keur digemoy beta bray. Aduh. Terus kan deui bray, gagal. Tah kitu wae. Tah kitu. Ya pergerakan bray. Ngubah ya pergerakan bray. Ngubah ya pergerakan bray. Anjing, geus kitu deui wae. Malah deui. Naon itu teh? Teuing ngalah wae ieu ah. Jauh-jauh aing ah. Tuturusul, tuturubun, tuturu murukusunu. Muruk. Anjay urang can menang pergerakan aslina bray di dieu mah bray. Can dapat pergerakan satu-satu acan. Soak bray eh. Akhirnya bray, udah sekian lama ini ada pergerakan bray. Nah, di sini. Tarik, kita tarik sedikit. Set. Sikat. Udah ngalawan nih bray. Aduh. Iya. Iya. Ya Allah. Ya ngalawan nih bray. Aduh. Cangkel bray. Ah, lepas anjir, mocel, mocel, mocel. Kena bray, kita cobain lagi bray. Udah ditungguin beberapa menit bray nih. Udah mau lagi makan bray. Nah, garson. Udah nggak mau lagi bray. Swing kayaknya. Oke, kita cari lagi bray spotnya. Spot nawanya liangnya lagi ya. Oke, masuk ini bray. Nah, nah, bray, akhirnya dapat bray. Lubangnya di sini bray tah. Lubang ini nih. Jadi gak sempet ini langsung cepot panik tarik. Nah, langsung dapat ini. Alhamdulillah dapat lagi lah ya, lumayan lah. Kalau nggak kerekam, aduh. Kebada langsung cepet cepet ya bray. Set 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 gitu. Oke, mantap bray. Alhamdulillah dapat lagi. Let's go keun deui bray, let's go keun deui bray. Mantap. Bray, aduh, tekanyahoan ieu Mang Babay jo dapat babon itu. Mana atuh? Oh iya. Lumayan badag bray. Sejempol urang mah ya bray lah. Tah, tah palanyo. Tekanyahoan ya aduh. Urang kudu ditu tuh. Tuh. Di ditu tadi dia tah kudu dia. Tekanyahoan. Naon? Yang ke budak eh terbalik wae ada ke budak. Ibu-ibu teu beunang. Aduh, kacau. Kita beres dulu bray aduh. Mau babay mau kerja lagi, mau kumin mau ke goleran. Urang nyumi. Gagah upana ge. Gagah. Dong derajat tuh. Babonnya dapat mau babay aya keneh. Gagal bieu. Oh di dieu teh. Tuh itu koin ku hancur. Tuh itu lubangnya teh kanyahoan. Babay itu dah. Untuk marame meureun bray. Aing di dinya di salila-lila. Ah cangkeul saya. Nguliling, bapak-bapak di dinya Dila sarua geus neger nguliling heula kadinya teuing. Ku budak sakedeung. Ah ieu nyaho. Ah, eleh ku budak bray ah. Tuh barudakna tuh. Tah. Entah barudak. Ah, isukeun deui bray, mah jigana rek pupulangan heula. Isukeun deui bray. Geus poek tuh. Ya. Hok. Bismillahirrahmanirrahim bray. Wah, ngaplos ini. Heuh, kitunya aneh heuh. Nya. Ngaplos aslina bisa ditarik aslina. Lain heureuy. Aing teh kitu si teh geula. Tuh. Teh tadi teh. Sugan aing mah ieu gede teuing tah nu aing mah heuh. Sugan teh. Sarua atuh kudu ieu ge. Aing ge aneh ieu teh anjing nyud heuh. Pepanteng-panteng ngendoran, plos ya eueuh. Nah, nya. Goib mah goib. Anjing belut naon itu belut lainnya. Teuing mah. Teu apal. Aing aral tadi teh di dieu teh lumayan itu. Di ngebrul mah ngebrul. Yang segede kieu naon asina. Aing nah aneh kieu cek aing teh euy. Nyangutna teh. Gila teuing atuh da mah panteng. Oh, pan rekaman heula atuh ieu mah. Oh, yang geus dipanteng mah. Dia teu karasa nyanggut lagi. Aing aneh goblok. Ngambek cek aing teh. Wah aing mah jero asa. Ieu mah jadi pongpet. Padahal tempat tarik-tarik dah. Bang miti mah aing itu beluk-beluk. Mana? Tuh. Oh, paratana. Yo gede kitu. Urang miti aing mah. Ngaca aing teh. Henteu ngenyot miti mah. Asli lah bre da non keur keur kitu-kitu eh eh terus dibenyeng nya. Tidak ge. Nya hujan cek aing Hujan, ge anjing, goblok hujan, ah. Goblok. Hoream anjing. Ya mending gawe ah. Gawena naon? Ngurek. Oh, si anjing. Ya jadi. Aing aral aing gitu. Geus 3 kali tah berarti jeung eta aing 2 kali gitu. Aneh aing ge belut teh. Dia mah yang ngebrul eh. Pas ditarik. Padahal ieu teh teu dikukumaha sih ya. Cacingna teh teu dikukumaha eh. Sareng beak mah kitu henteu ya. Tapi metotnya. Heeh, anjing, Aneh cek aing ge. Lain milik kita. Tidak. Nah, kita sudahi dulu, Bray. Untuk hari ini lah. Hujan, oke tuh hujan. Nyawa tuh. Menang kerupuk. Aing dahar naon? Yang kita dahar. Kasapa pred. Kasapa pred deh. Kan kasapa anjing. Itu naon bahasa itu teh peuyeum teh kan? Naon? Fermented kasapa? Fermented kasapa ini bahasa Inggrisnya peuyeum. Kayak review-na di imah eh, di imah. Eh, hujan bre. Ini HP aing. Eh, HP aing. Selamat. Eh, ya bre, kira ngamakeun lah HP ya. Masuk ini bre. Ya bre, kita udah nyampe di hometown square dalam keadaan basah kuyup. Ya. Oh, basah kuyup. Ini dapatan si Bray ya. Seberapa ekor. Pertama dan terakhir 2 ekor aja. Duh, buka tuh. Buka kan eta. Ini Mang Babay si babon. Alah. Bocor ya ini. Nah, ini Mang Babay babonnya ya. Oh, babonnya. Mang Kumin. Ya. Oh, kalah kieu kuniang kuniang. Kali ya, orang asing lah, Orang makannya roti. asing. Mang Kumin kalah. Ah, pertama dan terakhir. Pertama dan terakhir. Penambahan. Bararodo. Lu teu gede hiji. Cukup bae. Gue nanggut mah hiji tapi gede. Si Kumin sama aja kan 2, hiji. Hiji, Bray. 4 ekor. 4 ekor teh isuk. Coak anjing ya barudak. Coak ieu anjing. Berak namanya segala mana baheula. Spotna, spotna terbalik ieu mah, Bray. Tapi udah menangkannya babon tuh. Pang-badagna lah. Oke, Bray. See you next video lah, lumayan ieu mah lah. Seru-seruan bareng kita yang gak seru. Pokoknya mah kekangenan kita lah untuk konten, untuk ngurak tuh hujan. Oke, Bray, see you next video. Bye bye. Dadah Mang Kumin. Emang kayak kacang deh. Gas. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always.